Panas kieu nya ih teu bieu. Eh, Teh Haji, Teh Haji ka mana? Eh, si goblok datang-datang sia nolol si Di mana Teh Haji? Si Rasim. Aing mereka warung sia teh nya ka mana sia di mana? Pulang pulang euy tuh nek neangan seluh tapi eueuh tadi teh. Hayu atuh sia teh ah bareng oh sia mun hayang tadi pangmae. Bal atuh Teh Haji sia teh menta. Cinta. Teh Haji, Teh Haji. Naon sia? Ka dieu. Ka dieu teh. Oh sia. Goblok. Duit. Tangi urang nya Teh Haji. Heueuh tapi da nu kieu mah, duit nu kieu heueuh. Heueuh. Ulah sembarangan urang teh nyokotna. Oh lah. Kudu sesuai kebutuhan, tah naon nu dipikabutuh kumaha. Oh, urang mah tadi eta teh eueuh pempes geus eueuh beak nu budak. Heeh. Beas jeung lauk we. Urang masak kitu we kebutuhan urang mah. Ayeuna teh. Heeh, Teh Haji naon? Aing mah bayar sakola. Terus emas deui aing marek meuli emas heueuh. Heeh. Oh, urang mah moal cukup 500 600 urang mah bayar sakola meuli beas terus meuli emas meureun. Ai kumaha yang pan sakitu meureun tah pangabutuh teh sakieu meureun heueuh. Ai urang mah Heueuh urang mah sakieu we asa kebutuhan urang we nya. Da ulah sia teh ai loba-loba teuing mah pamali cenah duit pamangi bisi tumbal bisi naon kitu. Teh Haji mah katumbal. Moal sia teh pan urang mah kebutuhanana ge loba. Tuh, ayo urang ini tah. Alhamdulillahnya. Heueuh nya atuh alhamdulillah alamin.